Kanati wa qadilna kikal badri ajmala fadolat puadi pil hawakimu dholila. Itu bahasa Arabna pisunaeunana teh kieu. Duh neng geuning teu nyana geulis nir bulan purnama jadi buah ati anami deudeuh kabina-bina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Para hadirin anu sami-sami dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tipayun sim kuring meji syukur hakikat ka Allah Subhanahu wa taala, syariat ka ibu-ibu, bapak-bapak anu di mana bae ayana. Sim kuring bareh serioskeun kajadian baheula di Jawa Tengah. Ibu-ibu, bapak-bapak, aya hiji jalmi anu kalintang beungharna. Harta kakayaanana anu kalintang seueurna. Bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah. Aye jenenganana eta si jalma teh nyaeta Ki Narilan. Ari pamajikanana nyaeta jenenganana Nyi Masnud. Aiki Narilan, ibu-ibu, bapak-bapak, yuswana teh kirang langkung parantos 125 tahun. Jarang pisan pala sagede. Ari bojona parantos 115 tahun umurna. Ari putrana sadayana aya 11, ih nyaeta awewe sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, namun ieu Ki Narilan teh sareng Nyi Masnud sobar tawakal ka Allah. Sareng harta kakayaanana teh istuning ditasarufkeun kana jalan Allah Subhanahu wa taala. Ki Narilan sering pisan nggugah wengi ngalaksanakeun salat tahajud. Sebab dauhan Allah dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Asa ayyab asaka rabbuka maqaman mahmuda. Saan hudang tipeuting fatahajjad maka terus salat tahajud. Sanajan sunah eta hukumna pasti aing jeung Allah baris maparinan tempat anu terpuji ka eta si jalma. Maparinan tempat anu terpuji baris meunang kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Ta ieu Ki Narilan umurna anu parantos 125 tahun. Jarang pisan manusia anu umur 125 tahun. Ari bojona parantos 115 tahun anu geus bara rongko teh. Ari putrana aya 11, istri sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, jadi Ki Narilan teh teu kagungan putra anu lalaki. Narana anu sakitu poharana putra teh sadayana istri bae sama sakali teu daekeun kagungan putra lalaki. Nya Ki Narilan teh siang kalayan meungit
teu aya deui anu diembut ku anjeunna ku hoyong kagungan putra anu lalaki. Jadi manehanana kinarilan ngalamun maburan teuting. Kulantaran manehanana ku hoyong kagungan putra pamegat. Ngan ditingali syariatna ieu bojona atuh kumaha da parantos bongkok. Yuswana parantos 115 tahun. Nya kinarilan teu bingung ku hoyong kagungan putra anu pamegat, putra lalaki jeung hayang boga anak lalaki teh anu saleh anu bisa nyelametkeun ka indung bapa ti dunya sampe ka alam akhirat. Tah kitu sebab lamun urang teu boga anak anu saleh teh bahaya ceuk kinarilan Ki Masnun. Ki Masnun kumaha atuh ceuk Ki Masnun? Dalah dikumahakeun da urang teh kagungan putra mah seueur aya 11 namung teu aya nu pameget. Ayeuna kumaha atuh pan kuring parantos sakieu kolotna? Ayeuna aki make hayang boga anak lalaki kalayan anu soleh. Na mumuh syariat mah. Atuh da parantos repot. Tapi keukeuh ceuk kinarilan aing mah euy ku hayang boga anak lalaki sarta anak anu saleh. Sebab pandangan aing teu bisa nyalametkeun dunya akhirat lamun lain anak anu saleh. Yeuh nini denge yeuh. Itu nya dikumahakeun atuh geus kieu we ayeuna mah ni. Aki tetep rek nyareat. Pokona mah aki nuhunkeun izin nek kawin deui geus lah. Sugan kanu ngoraan mah bisa sugan akang teh anakan deui. Sakitu we. Cing kumaha ayeuna panangan Ki Masnun? Da ngaran-ngaran jeung anjeun mah meureun moal boga anak deui cenah urang teh. Da sakitu nungus kabongkokanana. Paladirin ya teh kinarilan aya rancana nek nikah deui. Dedeh teuing ieu Ki Masnun guling gasahan beurang peuting ku embung aing diwayuh ku embung. Geus kolot ieu teh Kang kudu atuh cingukur maneh era. Awak mani geus bongkok. Pisah sapira kuna atuh. Ieu Ki Masnun keukeuh ku embung da geus kolot era kabatur. Kinarilan keukeuh sebab hayang boga anak anu soleh. Hayang boga anak anu bisa nyalametkeun dunya rauh akhirat. Ki Masnun keukeuh ku embung diwayuh. Anu akhirna ieu Ki Masnun usaha satekar tanaga. Manehanana dongkap ka hiji dukun atawa ka amu paraji. Menta diilit ieu teh patuanganana. Menta disangsulkeun. Nya neangan dukun, neangan amu paraji, barang kapendak amu paraji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gusti, ma arek ka mana? Kieu cenah emak teh Nyai, coba pangnyangsulkeun ti anakan. Ieu emak jeung panempokeun sugan ai maneh mah bubuhan. Itu naha ieu emak teh bakal deui teh gaduhan gaduh putra naha moal kitu emak yeuh. Aduh anu sakieu bongkok nanya emak ai kitu kumaha dih ieu teh coba panggilikeun barang disangsulkeun ku eta dukun kumu paraji teh. Aduh nini di anak ka nini teh aya keneh. Namun ngan hiji deui aya keneh ngan hiji deui. Eta Ki Masnun bungah-bungah anu amar watasuta. Gusti, lamun bener mah aya keneh kira-kira na yah awewe lalaki nyai. Duka rupa-rupana mah cenah pi anakan teh lalaki cenah nini. Heueuh, deudeuh teuing tah duit hok jeung maneh.
ya bunga ini mah asal ulah dicandung bae cenah geus kolot ya isin ieu artina si aki make hayang boga anak kalaki teras para saderek ya nyimas nun teh laporan ka si aki aki naon nyimas nun kieu ulah wah kanyandung ieu heula ieu ya urang ge aya keneh di anakan wayana we sing sobarnya kira kumaneh geus bongkok kudu anakan deui ih pan Allah mah kawasa geuranya ieu aya keneh jeung insyaallah mudah-mudahan urang teh dikabul hayang boga anak lalaki coba we cenah kukulah hayang nyaho ditunggu ceuk aki tapi lamun bener-bener teu anakan deui mah jeung teu aya taksiran anjeun geus bongkok nah anjeun teu eta ngeunah ngandung budak geus bongkok kitu teu era ah henteu teu kuare teu era cenah kuring mah eta si nining geus 115 taun jelas tetela mareuneuh deui eta jalma kabeh pada bingung pada bengong eta nini-nini geus bongkok make reuneuh deui jadi reuneuh deui mencenut deui ngan henteu make longres mah teh si nini lamun make longres meureuh kos laukeus urang nogan nyebang kumaha nya reuneuh tah eta Nyimas Nun teh jadi reuneuh deui. Waduh, si aki bungah bener nih atuh aya kitu mah euy. Bungah-bungah anu amarwata suta. Yeuh, ku hayang boga anak anu soleh, tipeuting sok udang nedak-nedak anu kawasa. Senin Kamis Nyimas Nun ngan puasa bae. Ku hayang kagungan putra anu soleh jeung muga-muga kahoyong si aki dikabul da hayang pamegat kagungan putra teh. Anu akhirna barang sabulan, dua bulan, tilu bulan, opat bulan, mah lima bulan. Genep bulan, tujuh bulan, dalapan bulan, barang rugi, kasalapan bulan, aduh gusti, bener manis aku maha urang nogan. Eta nini-nini reuneuh bayangkeun we geura. Keur mah geus bongkok, kata mah reuneuh. Rek maga samping atau kos naon buat hees ngan garalang gorolong we tersinin nek hees nangkarak nunggul kos umulan kesit nyangigir nyeri asan ulak rek nangkuban sin betus ah nges uuh ngenak nak tah iya sin ini barang gesreneh salapan bulan kitu si aki teh kok nakil ngomong teh nini yeuh tatangga panggil saksiannya aki saksian kumaha yeuh aki gaduh nagar lamun bener anak aki lalaki ku aki rek dipasantrenkeun ka mazhab wetan kamu kaopat mazhab nek dipasantrenkeun cenah ku aki jeung lamun bener nepi ka labah soleh bisa ngaji nazar ya aki rek libur maneh saumur cau amon asak itu nek libur maneh saumur cau amon tah kitu geus aki teh nazar nek libur maneh di luhurna pelakan tanggal cau amon itu tah cau amon nepi ka jadi nepi ka buahan buahna nepi ka asak deui ka karak aki gali yok pari eta nagar abot amat eta si aki lamun kajadian boga anak anu soleh eta tetela si aki nek ngubur maneh saumur cau amon gusti ya moal kaduhung urang omongan sok samarangan bae cing eta janggi teh ka saha teh ka Allah sumuhun ceuk inarilan nah eta teh moal kaduhung engke kumaha ngalaksanakeunana
geus tiduh teu bisa dilacak deui cenah ini kitu. Al wa'du dainun, ai hutang teh kudu dibayar. Pala dirin teu sangka, ieu si Ninin ini cunuk kana waktu ninggal kana mangsa bereset nyalahirkeun bener anakna lalaki. Jeung kasep. Duh, eta budak teh adeg pangadeganana cukup sanajan katingali masih keneh alit. Tah anu mawi si aki teh bungeh anu amarwata suta. Seolah-olah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Kagungan putra pamegat cuplak kuseur di pasihan ngaran Bahrudin namihanana teh. Bahrudin. Eta baru din teteras barang beki ageng ditatap diusap we ku Nyimas Nun. Manehanana manyangkin ageng. Barang para saderek 7 tahun ieu yuswana Bahrudin disakolakeun para saderek. Sakola di ibtidaiyah meureun mun di madrasah mah. Lamun di sekolah bagian SD meureun kelas 1. Terus ieu budak teh beda jeung budak-budak anu sanes deudeuh teuing calakan pisan Bahrudin teh. Anu salajengna dugi ka sanawiahna, dugi ka pegaana mun cara ayeuna mah. Dugi ka ayeuna. Anu akhirna ieu Bahrudin teh alhamdulillah benten sinarang murang kalih anu sanes nya geus kitu anu kalintah ngaosna timu anu akhirna kumaha yeuh Bahrudin rek dipasantrenkeun ka opat mazhab. Eta Bahrudin mawadirnarna oge pala saderek ka pasantren pohara sabaraka rumbo eta mawadinar. Waduh, duit anu sagitu poharana. Teras ka mana ieu Bahrudin teh dipasantrenkeunana? Ka kulon. Kana bagian ilmu nahu. Jadi Bahrudin teh geus aya di daerah Banten. Anjeunanana keur ngaos bagian ilmu nahu. Bangsa kitab ambil jurumiah oge kitab syarat alfiah Imriti Mulhat Usmuni Fatul Jalil Mugdi Labib Syekholid Sujur Kaprawi Mutamimah Kawakib bagian ilmu nahu diaos ku Bahrudin. Asal wengi hudang tipeuting Allahu Akbar salat tahajud. Beres salat tahajud. Si beungeut ku cai mata Bahrudin teh nyuhunkeun ilmu anu manfaat. Allahumma shalli ala nuril anwar wa asril asrar. Watil yakin agian wa miftahi babil yasan sayyidina Muhammadin al-Mukhtar walihil atan wa ashabihi adadani amillahi wa ibdoli. Taeta didinya Bahrudin tengi arwe keur ngaos tina bagian ilmu nahu. Teras Bahrudin sadayana bagian ilmu nahu parantos aya sadayana dialap ti guruna. Anu akhirna ieu Bahrudin teh hoyong ngaos kana bagian urusan riwayah. Saur mama ajengan kasep Bahrudin
ilmu timama parantos ka anjeun sadayana. Alhamdulillah katan katingalina bagian ilmu nahu anu sakitu maneh teh pasegina. Tapi lamun ayeuna anjeun hayang urusan nyaho kana bagian riwayat kudu kawetan jang masantren. Tah anu akhirna saur ulama kitu Bahrudin teteh palasadere terus hayang masantren ka paliwetan. Ya eta Bahrudin teh bagian tafsir Munir, tafsir Jalalain, tafsir Sawi Bedowi Tantowi, tafsir Khazin, tafsir Jamal Madroki Tanjir Hanafi Kaisir. Diawas bagian hadis Daqoiq Dhuratun Nasihin, Dhuratul Waidin Bukhari Muslim Fathul Bari Tajibu Soreh Irsadul Ibad Qurtubi Baituniyah Fajar Islam Uspuri Majalis Isaniyah Dohar Tauhid Badru Munir Durusaman Mustalahat Hadis Kanjul Kuman. Eta Bahrudin aya di wetan pala sadere. Eta Bahrudin teh getol taya inggana masantren ti peuting tarasare istuni ngamal bae. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa Shan Sayyidin Muhammadin Muhtar Walihil Atan Wa Ashabihil Ahyan Adadani Amilahi Wa Ibtali. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa atil yaqin al-aghyar wa miftahi babin yashar sayyidina Muhammad Muhtar Walihil Atar Wa Ashabihil Ahyar Adadani Amilahi Wa Ibtali. Eta teh anjeunna Bahrudin teh asal wengi gugah. Anu akhirna ieu Bahrudin parantos sakian puluh tahun. Anu akhirna pamitan deui ka mama ajengan Bahrudin teh. Anu kalintang pinterna. Cek Bahrudin ayeuna abdi hoyong ngalap deui ka palih kaleng kana ilmu usul nya kaset cing ka palih kaleng. Anjeun di dieu teh parantos sakian tahun. Pasegi anjeun kana urusan riwayat-riwayat timu aina cik bagian ilmu usul jang. Eta bagian usul kitab warokot jamu jawami mugdi muhtad umul barohin tijan sansiah johar tauhid itkan fatawiyah hadisiyah di awas weta anjeun. Sajabati usul anjeunanana bagian ilmu fikihna kitab sarasitin bohriyad takrib fatul mu'in toseh bajuri Kipayatul Ahyar Ikna Bujermi Ikna Fathul Wahab Bujermi Fathul Wahab Jawajir Bapadol Mihayatul Zaid Mihayatul Ibnu Asir Min Haji Tolibin I'anatu Tolibin Al-Umtufah Umdatul Salik Majmul Mutun Fathul Jawad Busrol Karib Sipatul Saja Sulamun Agat Durul Mansur Asbahwan Adair Kastolani Mahali Matori. Jadi anjeunanana teh para saderek sajabat di bagian usul kitab bagian fikih. Sadayana ku Bahrudin eta diaos.
Sapa penting mangiar bae manehanana ngaca selawat bae. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atiyakil aryar wa mitaibabin yasar sayyidina Muhammadinil Muhtar walihil afan wa sahabil ahyar adadani amilahi wa ibdoli tahlami dari dina bagian ilmu tasawuf na eta di mazhab galer. Para saderek sadaya anu akhirna ye Bahruddin hoyong deui ngalap kana ilmu tasawuf. Saur mama ajengan jang, anjeun tina bagian usul alhamdulillah. Parantos timu lamun anjeun bener hayang ngalap kana ilmu tasawuf kudu kapalih kidul ya. Didinya aya hiji ulama anu kasebut mama ajengan Abdul Bashar. Cik kaditu pala sederek ya Bahruddin anjeunanana teh menuju ka palih kidul hoyong ngalap ilmu bagian tasawuf anu penting pertama-tama kitab Bidayatul Hidayah Minhajul Abidin Hikam Wasiatul Mustafa Ihya Ulumuddin Tamyihul Mumtarin Tamyihul Ghafilin Syarah Ihya Al-Ibtihad Nasaidiniyah Nasahil Ibad Hidayatul Salikin Salamu Taufik ieu bagian tasawuf. Tah jadi manehanana teh pak ngalap kana bagian ilmu tasawuf lumpang nyaeta ngidul ka mama ajengan Abdul Bashar anu aya di palih kidul hiji pasantren istu bagian ilmu tasawuf. Anu akhirna para sederek dongkapna ka pasantren assalamualaikum waalaikumsalam. Saur Bahruddin abdi hapunten dupi ajengan ayah alhamdulillah ayah teras eta Bahruddin para sederek lebet ka halaman mama ajengan weruh sadurunge winara awas dina batina terangan ka ingaran Bahruddin teh hiji budak ngora anu pinuh ku ilmu anu meunang pituduh ti Allah Subhanahu wa taala. Teras Bahruddin nyaeta ngaos bagian tasawuf para saderek meunang sabaraha taun ieu Bahruddin teh meunang 2 taun. Jadi berang keting nganjananana ngan ngaos bae sumawana lamun wengi. Anu akhirna dugi kalebah seet eta-eta ilmu ulama. Ulama anu kasebut Abdul Bashar. Nya eta Bahruddin anu teu kinten pinterna pasegi dina ilmuna. Eta Bahruddin anu pasegi ilmuna sadayana ilmu bagian tasawuf anu aya di Kiai Abdul Bashar sadayana parantos lebet para saderek parantos kapimilik ku Bahruddin. Alhamdulillah ieu Bahruddin siang nangaos oge wengina tarapati daek sare jeung seueur ngalobakeun puasa. Anu akhirna ieu Bahruddin dugi kalebah nagarap kana ilmu kawalian jeung sabangsa. Anu salajengna ieu Bahruddin nuju ngapalkeun nya aya surat anu kacida anehna. Ieu surat nandakeun ti hiji malaikat malah ceuk eta riwayat ti malaikat Jibril.
Basana eta surat anjeun geus jadi ulama Bahrudin. Geus disayagikeun surga. Ngan hanjakal, hanjakal. Bapa anjeun teh boga hutang. Alwa'du daenun. Ari janji teh hutang. Tah kitu. Hutang naon bapa anjeun? Nya eta nuju ka kandungan anjeun. Nagar bapa anjeun arek ngubur maneh. Lamun hayang salamet Bahrudin geura laksanakeun. Nagar bapa anjeun ulah ngabohong. Tah anjeun tegas jadi ulama ngan salah saeutik. Lamun anjeun ilmu hayang manfaat. Lamun anjeun bener-bener yeuh bapa anjeun teh boga hutang. Tah kitu-kitu jalanna. Jadi Bahrudin teh bingung taya hinggana eta Bahrudin nya emak surat. Tengah peuting geuleg eta surat, aduh Gusti nerangkeun yen bapana boga hutang gaduh panagaran can dislaksanakeun. Anu akhirna kumaha ieu Bahrudin? Enjingna permios ka mama ajengan bade mulih. Mama abdi teh ngadeuheus ka mama. Anu saleresna abdi teh hoyong mulih. Aya naon kaseh? Abdi teu kedah nyarios naon-naon mama. Aya hiji rahasia anu teu kenging diwartoskeun ka anu sanes. Mangga atuh saur mama ajengan kaseh airek mulih mah. Teras eta Bahrudin teh mulih. Nya sapanjang jalan mikiran ieu surat si horeng bapa aing teh gaduh panagaran. Nek nubur maneh salamah cau amon teu acan asa ulah wa kadigang. Allahumma salli ala nuril anwar wa sinil asrar wa atil yaqil agyar wa miftahi babil yashar sayyidina Muhammadinil Mukhtar waliyil athar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ibtoli. Barang dongkap para saderek assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak nagenis hampir tetengat kanu jadi anak. Saur Bahrudin mama ieu teh abdi Bahrudin ngarangkul ka eta bapana Bahrudin ngan abdi bingung mama Gusti yeuh kabeh pada maroro ngan bingung abdi teh bingung naon kaseh. Alhamdulillah aing ngaos mah ngan bingung bisa gugur ieu ilmu abdi lamun bapa hanteu bisa ngalaksanakeun. Ngalaksanakeun naon ujar mama sanes mama teh gaduh nagar. Ma cing tah ieu surat baca ku mama dugi kaki modelna ieu surat cing mangga ma ieu surat di mana cing? Pala selerek kinarilan barang ningali kana eta surat. Aduh Gusti dedeh teuing ieu malaikat langsung aduh Gusti nguratan pohara. Ieu surat ti alam gaib. Lamun hanteu dilaksanakeun aduh bahaya mama. Bahaya. Ieu surat langsung ti alam gaib. Teras ayeuna bapa
rek ngalaksanakeun teu naon-naon kaset ieu jelas nazar bapa. Aduh sadayana guru-guruna diangkir, pala putrana dikumpulkeun, Gusti mika sedih mika deudeuh, aki narilan rek ngujur maneh pala sadedek sadaya. Dulur-dulurna dipanggil sadayana, kumaha ieu kinarilan teh? Kumaha atuh? Da manis sedih anu teu kinten sedihna. Gusti, pika sedihun. Ya kina rilan rek dikubur anu sakitu lamina madedeh teuing. Teras Bahrudin ngumpulkeun guru-guruna sadayana. Teras Bahrudin nyuhunkeun pangdibacakeun surat Inna Anzalna 1500 kali. Dulur-dulur ka guru boh ka sadayana nyuhunkeun kaikhlasan. Ieu bapa teh aya prak dikubur abdi nyuhunkeun dipangmaoskeun surat Inna Anzalna 5000 kali. Kulantaran jalmi beunghar harta kakayaan seueur sadayana guruna kempel masyarakat kabeh kumpul. Sadayana maraca surat Inna Anzalna anu kurang leuwih 5000. Teras dikubur pala sadereh kinarilan teh nya dipelakan tangkal cau Ambon. Gusti sedih sadayana sedih. Para tatangga-tatanggana boh guru-guruna kabega sedih. Ngalingkeun ieu pitutur ka sakabehna dulur-dulur pikir teh kula takabur elingkeun siksaan kubur. Tah para sadere kacaritakeun kinarilan eta anu di jero kubur. Eta di jero kubur kumaha para sadere? Kinarilan aya geus aya di jero kubur. Kumaha mungkar wanakir anu datang kumaha? Pala sadere, ieu kinarilan aya di jero kubur. Jadi anu dongkap ka kinarilan teh lain malaikat mungkar wanakir, malaikat basar mubasir. Kuburan jadi lega kalayan caang, teu aya unyap, teu aya naon kitu pala sadere ti kawasan Allah. Dah di jero kubur teh kitu. Pala saderek sadaya jalan-jalan manipating gelempong titik jalan titinggal yang kinarilan. Waduh anu pohara kacida anehna kacida hebatna di jero eta kubur sebab anu ngamanu ngabingbing nyeta malaikat basar mubasir. Teras kinarilan teh manggih anu keur kukurilingan muter-muter empang. Muter-muter empang anu kacida gedena eta empang diputer bae ku eta awewe. Anu kacida gedena lamun dileumpangan mah ku eta lamun dileumpangan ku budak cenah lalakon 100 tahun. Lamun dilempangan ku budak jadi lalakon 100 tahun kagedean eta empang. Eta kinarilan barang ningali anu keur ngarulingan eta si empang teh wauh. Ka eta jalma teh goreng dibina anu geus maot. Ya Allah, ya Robi, eta geningan bibi aing ceuk kinarilan. Barang ditanya ku kinarilan bi keur naon yah ari maneh iraha kadieu ah kuring mah kitu ulin we ceuk kinarilan kadieu soce ih
ari bibi teh kunaon make ngurilingan eta empang anu kacida gedena mani teu eureun-eureun kieu narilan bibi teh boga dosa kasalaki boga dosa naon bibi kieu dosa bibi teh keur waktu salaki bibi dahar teu mere kobokan sakitu ieu bibi teh meunang siksaan ti Allah ngurilingan empang setengah pae empang nu sakitu gedena pangbejakeun kacaroge bibi lamun aya keneh narilan hampura kitu eta dosa keur dahar teu mere kobokan tah nu mentak ibu-ibu cing hade eta lamun masihan dahar kacaroge komo nu anom keneh mah teu aya nu anom teh nu sepuh kobokan penting ulah ieu mah lalaki kokobok urut minum we dikecek-kecek kana piring urut dahar laju elap ieu eueuh ngacung nek pas jelema nyetop mobil nek ngelap kana hardengnya ah kana spraynya ah nungtungna mah kadawat we kana elap cap baheula bitis diparake elap tah jaman ayeuna kitu geus labo lalaki otomatis marawa elap sorangan tah nu matak eta teh ngurilingan empang nu sakitu poharana ku sebab boga dosa salaki teu dibere kobokan teras kinarilan kapangih deui ha jeung anu gede huluna eta huluna gede meni sagede gunung eta huluna ai awakna meuleutik kitu barang ditanya anjeun teh kunaon eta hulu nepi ka gede kitu suhoreng eta jelema adigung adiguna jadi gede beuteuh huluna ku sebab adigung sombong takabur ieu aing teu deungeun tah kitu aya jelema huluna anu kacida gedena teras menak deui kinarilan aya jelema nu gede beuteungna eta beuteung gede amat meni sagede gunung mamah ni nyemplu ari kana beungeutna mah kinarilan asa-asa wau para sadere aduh ieu puhara itu beuteung kunaon teu beuteung aduh cenah kuring teh boga dosa kinarilan dosa naon kuring teh sok ngadaangan barang haram barang nu mabok-mabok minuman-minuman jeung kuring teh sok timbul sirik tidi ka batur itu sok neluh malah cana kuring teh ka batur bahaya beuteung nepi ka gede kapernah ku kinarilan pangbejakeun kasadayana rahayat kitu kuring pangbejakeun basana teh hampura ieu dosa kuring kitu tah ceuk keneh eta si jalma teh ka kinarilan teras mangih deui anu seungit pohara seungitna naon ceuk kinarilan ieu ku seungit-seungit teuing Masya Allah mani ngada lingding seungit teh naon barang ditingali ku kinarilan aya panto anu alus pisan sareng aya lapan la ilaha illallah muhammadur rasulullah jeung aya mere surga barang seungit ditingali aya panto aya mah aya lapan la ilaha illallah teras eta pala sadere panto teh di dieu eta teh aya merek surga teras kinarilan ngomong ngomong kieu kinarilan teh hayang amat ka surga barang ngomong kitu kinarilan nyebut hayang amat ka surga aya anu ngajawab atuh acan waktuna anjeun mah can waktuna cek kinarilan saha anjeun anu ngomong ka kaula saurna kaula Jibril narilan ieu buah holdi ieu dibere ku kaula anjeun dua siki
dua hiji jeung rahayat anjeun, nu hiji jeung anjeun. Anu hiji keur rahayat anjeun, nu hiji keur kinarilan. Nyaeta kinarilan teh di pasian buah qaldi. Ieu riwayat nepi ka kieu ku hiji malaikat. Anwahuna ieu teh para saderek kinarilan teh dihapit ku malaikat basar mubasir. Jadi hanteu katingali ku sadayana oge. Anu akhirna kumaha keur ngeunah-ngeunah. Kinarilan teh asa ku anyar keneh. Dah para saderek, ieu si Cau Amon teh geus asa. Cau Amon geus asa. Pala hadirin keur digarali we sebab janji di mana Cau Amon geus asa, janji kinarilan kudu digali. Kinarilan dihapit ku malaikat basar mubasir. Moal aya nu ningalieun terkecuali guruna anu hiji anu nyepeng kana ilmu tasawuf. Moal aya hiji jalmi anu ningali ka kinarilan. Lamun lain ku ulama anu tadi teh Abdul Basar ahli tasawuf. Nyaeta para saderek Ki Basar. Nyaeta eta Ki Basar ngan anjeun ka pipir imah. Barang dikali para saderek eta si kuburan sama sekali teu aya. Atuh pala putrana bingung anu teu aya hinggana. Padahal kinarilan aya. Teu aya anu ningalian ka kinarilan iwati Ki Abdul Basar. Kinarilan teh ka pipir jalana terus asup ka imah. Saur Ki Abdul Basar dulur-dulur sing tenang. Sing tenang. Ayo geura sarolat bae ka masjid. Sanajan ieu kuburan kosong tenang, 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 tenang. Cek Ki Abdul Basar. Ratalibad dunya wa intala umruhu wa nala minad dunya surun wa an'ama kabanin mana bunya nahupa akomahu falamas tawa makot banahu tahadam jalingkan ya pitutur kasakabih madulur dulur pikir teh ulah takabur elingkeun siksaan kubur sabab urang bakal mati nyawa dipunutku Gusti manan kudu hati-hati ibadah masing kumati. Sarolat ahli-ahlina tatangga-tatangana kosong eta kuburan sajabat ti Ka Abdul Basar anu ningali koloyorna kinarilan lebet ka kamar. Kadung kaliwat langkung hante nyemah makayang agung sakarat nyerina langkung urang teh teu bisa embung nyawa jeung badan papisah dicabut ku malaikat loba jalma nu madarat nu hanteu nyembah ka Allah saha anu ngawonga hormat batur-batur kabeh sarolat pala putrana geus sadaya salat Ki Abdul Basar anu ngajemput kinarilan
nyaeta ku sebab katingali jalan ka pipir teras lebet ka kamar. Tidinya nyawa papisan dicabut ku malaikat, harita ganti ngarana ngaran asal mahantunelah. Singgetol aribadah dulu-dulu, singgetol sarolat kadul mayit teta kasebutna dilayatku ahli ahlina, kumpul kabeh pamilina anu deket maka imana, kumpul sadaya rakyat anu sakitu lobana. Waduh ieu pohara amat, bingung kamana ieu kinarilan eueuh kosong. Itu saur Ki Abdul Basar, tenang, insya Allah tenang. Di gugulung di panian reang anu menyengcerikan saware amak-amakan kacara jalmanu edan, si mayit nalang sacerik ngaruruan maulah tarik, ngucurkeun cai sing apik ulah arek matarik tarik. Nah, barang baralik sarolat di masjid nembe cek Ki Abdul Basar, ayo geura nepangan ama anjeun, alhamdulillah aya kinarilan teh teu katingali ku sadayana angin Ki Abdul Basar anu ningali. Teras kinarilan teh dilabah dinya, dirangkul, dicariuman di rupa-rupa, anu akhirna kinarilan teh ngabukakeun riwayat kaayaan di jero kubur kapenak jeung si A si B kitu-kitu jalana. Dulur-dulur kuring kapenak jeung bibi kauring. Bibi kuring teh ngurulingan empang, lamun dilakonan lalakon 100 tahun lamun ku budak eta kalegaan eta si empang. Dikurulingan terus. Si horeng eta teh boga dosa. Akibat dosa kasalakina keur waktu daharan teu mere kobokan. Itu siksaan ti Allah. Tidinya tuluy digotong ku jalma hirup digotong, bijil ti imah digotong, si mayit ceriknya ngomong, eling-eling dulur kabeh jaga karasaku mane, cara kami pasti paeh ulah jongjon mah di dunya teh. Pirang-pirang jalma anu menang siksaan ti Allah katingali ku kinarilan. Ayeuna geus karasanan kudu ngetol maraca Quran jeung istighfar ka pangeran, kudu getol mababaca. Cekinarilan teu meunang sombong, hirup teu meunang adigung adiguna, teu meunang takabur, kuring mendak jelema, aya nu huluna gede segede gunung ku sebab takabur. Dulur-dulur singkah deh. Lugudur pasaranana ngas bijil mati lamurna, mayit leuwih nalangsana ku sebab gede dosana, ku sebab gede dosa eta hulu nepi ka gede. Pernah deui kaula menak aya hiji jelema anu beunteungna eta mah gede sagede gunung. Gusti pohara eta beunteung nepi ka sagede gunung, si horeng ngadaangan barang anu haram jeung sok nyimulkeun sirik pidi
malah jelema eta sok tukang nuluh ka batur beuteungna gede sagede gunung. Barang geus datang ka kubur eureun dina mapinggir kubur tuluy ditampa ku batur barang arek ka jero kubur ditampa deta urang teh ku batur pan geus kitu mah teu daya teu upaya nu metak ulah nimulkeun kasomongan kata kaburan keur hirup. Barang parantos marana eta dina majaro lama rep ku padung rep ku lemah ngarasakeun mahan tegeuna kitu wayana salametna kinarilan teh pa seorang pohara hiji bandar nulita sabun karena jalan Allah oge nu bener-bener kagungan putra anu soleh pasegi tina ilmu-ilmu agama nu ngaruang ngesbaralik ngantingal mayit cunggalik eta mayit malarak lirik taya batur magesbaralik. Barang datang malaikat tidinya mayit teh cengkat mariksana malaikat mariksa jalan maripat karas pisan mariksana saparti galap sorana bari dijungjung gadana besi pohara gedena mangeran maneh kasaha munabi maneh kasaha mun bisa jawab moka salamet teu meunang bahla kitu para bapak nu metak urang sing waas nya sing emu urang teh bakal mulih ka alam akhirat sadayana bakal maot kullu nafsin dha'iqatul maut sakabeh awak-awakan baris ngarasanan kana maot nu beunghar bakal maot nu malarat bakal maot teu berarti es nu laku beak nu teu laku ge abis ngan leuheung ai beak bari jeung laku mah aya sampeureun maot ge leuheung ai bisa ibadah jeung bisa beramal mah aya sampeureun amal urang di akhirat. Tapi lamun manusia maot teu bisa ibadah teu beramal persis es beak teu laku sakitu wae. Wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Para hadirin anu sami-sami dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tipayun sim kuring meji syukur hakikat ka Allah Subhanahu wa taala, syariat ka ibu-ibu, bapak-bapak anu di mana bae ayana. Sim kuring bareh serioskeun kajadian baheula di Jawa Tengah. Ibu-ibu, bapak-bapak, aya hiji jalmi anu kalintang beungharna. Harta kakayaanana anu kalintang seueurna bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah
aja dengan nana eta si jalma teh nyeta Ki Narilan, ari pamajikanana nyeta jenenganana Nyi Mas Nun. Aiki Narilan, ibu-ibu, bapak-bapak, yuswana teh kirang langkung parantos 125 tahun. Jarang pisan pala sagede. Ari bojona parantos 115 tahun umurna. Ari putrana sadayana aya 11, ih nyaeta awewe sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, namun yeuki Narilan teh sareng Nyi Mas Nun, sobar tawakal ka Allah. Sareng harta kakayaanana teh istuning ditasarufkeun kana jalan Allah Subhanahu wa taala. Ki Narilan sering pisan munggah wengi ngalaksanakeun salat tahajud. Sebab dawuhan Allah dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Asa ayyam asaka rabbuka maqaman mahmuda. Saan hudang tipeting patahajjad maka terus salat tahajud. Sanajan sunah eta hukumna pasti aing jeung Allah baris maparinan tempat anu terpuji ka eta si jalma gitu. Maparinan tempat anu terpuji baris meunang kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Ta ieu Ki Narilan umurna anu parantos 125 tahun. Jarang pisan manusia anu umur 125 tahun. Ari bojona parantos 115 tahun anu geus bara rongko teh. Ari putrana aya 11, istri sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, jadi Ki Narilan teh teu kagungan putra anu lalaki. Narana anu sakitu poharana putra teh sadayana istri bae sama sakali teu daekeun kagungan putra lalaki. Nya Ki Narilan teh siang kalayan mengi teu aya deui anu diemut ku anjeunna ku hoyong kagungan putra anu lalaki. Jadi manehanana Ki Narilan ngalamun maberang teuting kulantaran manehanana kuhoyong kagungan putra pamegat ngan ditingali sareatna ieu bojona atuh kumaha da parantos bongkok yuswana parantos 115 tahun nya Ki Narilan teh bingung kuhoyong kagungan putra anu pamegat, putra lalaki jeung hayang boga anak lalaki teh anu saleh anu bisa nyelametkeun ka indung bapa ti dunya sampe ka alam akhirat. Tah kitu sebab lamun urang teu boga anak anu saleh teh bahaya ceuk Ki Narilan Ki Mas Nun, Nyi Mas Nun. Heueuh, kumaha atuh ceuk Ki Mas Nun? Dalah dikumahakeun da urang teh kagungan putra mah seueur aya 11 namun teu aya nu pameget. Ayeuna kumaha atuh pan kuring parantos sakieu kolotna? Ayeuna aki make hayang boga anak lalaki kalayan anu soleh. Na mumu syariat mah. Atuh da parantos repot. Tapi keukeuh ceuk Ki Narilan aing mah euy ku hayang boga anak lalaki sarta anak anu saleh. Sebab pandangan aing teu bisa nyalametkeun dunya akhirat namun lain anak anu saleh. Yeuh nini denge yeuh. Itu nya dikumahakeun atuh
geus kieu we ayeuna mah ni. Aki tetep rek nyareat. Pokona mah aki nuhunkeun izin nek kawin deui geus lah. Sugan kanungoraan mah bisa sugan akang teh anakan deui. Sakitu we. Cing kumaha ayeuna panangan Nyimas Nun? Dangaran-ngaran jeung anjeun mah meureun moal boga anak deui cenah urang teh. Da sakitu nungges kabongkokanana. Paladirin ye teh kinarilan arayan aya rancana nek nikah deui. Dedeh teuing ye Nyimas Nun guling gasahan beurang peuting ku embung aing diwayuh ku embung. Geus kolot ieu teh Kang kudu atuh cingukur maneh era. Awak mani geus bongkok. Pisah sapira kuna atuh. Ieu Nyimas Nun keukeuh ku embung da geus kolot era kabatur. Kinarilan keukeuh sebab hayang boga anak anu soleh. Hayang boga anak anu bisa nyalametkeun dunya rauh akhirat. Nyimas Nun keukeuh ku embung diwayuh. Anu akhirna ieu Nyimas Nun usaha satekar tanaga. Manehanana dongkap ka hiji dukun atawa ka amu paraji. Menta diilit ieu teh patuanganana. Menta disangsulkeun. Nya neangan dukun, neangan amu paraji, barang kapendak amu paraji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gusti, ma arek ka mana? Kieu cenah ma teh Nyai, coba pangnyangsulkeun pianakan. Yeuh ma jeung panempokeun sugan ai maneh mah bubuhan. Itu naha ieu ma teh bakal deui teh gaduhan gaduh putra naha moal kitu ma yeuh. Aduh anu sakieu bongkok nanya emak ai kitu kumaha di ieu teh coba pangilikeun barang disangsulkeun ku eta dukun kumu paraji teh aduh nini pianakan nini teh aya keneh namun ngan hiji deui aya keneh ngan hiji deui. Eta Nyimas Nun bunga anu amar watasuta. Gusti, lamun bener mah aya keneh kira-kira na yah awewe lalaki nyai. Duka rupa-rupana mah cenah pianakan teh lalaki cenah nini. Heueuh, deudeuh teuing tah duit hok jeung maneh. Ieu bunga nini mah asal ulah dicandung bae cenah geus kolot ya isin ieu. Artina, si Aki make hayang boga anak lalaki. Teras para saderek. Ya Nyimas Nun teh laporan ka si Aki. Aki, naon Nyimas Nun? Kieu ulah watanyandung ieu heula ieu. Ieu urang ge aya keneh ti anakan wayana we sing sobarnya. Pira kumaneh geus bongkok kudu anakan deui. Ih pan Allah mah kawasa geuranya ieu aya keneh jeung insyaallah mudah-mudahan urang teh dikabul hayang boga anak lalaki coba we cenah kukula hayang nyaho ditunggu ceuk aki tapi lamun bener-bener teu anakan deui mah jeung teu aya taksiran anjeun geus bongkok nah anjeun teu eta ngeunah ngandung budak geus bongkok itu teu era ah henteu. Teu kuare teh era cenah kuring mah. Eta si Nini geus 115 taun jelas tetela mareuneuh deui. Eta jalma kabeh pada bingung, pada bengong eta Nini geus bongkok make reuneuh deui. Jadi reuneuh deui mencenut deui. Ngan teu make longres mah teh si Nini. Lamun make longles meureun kos laut kos urang nogan. Nyebengkung nyareuneuh. Tah eta Nyimas Nun teh jadi reuneuh deui. Waduh si Aki bungah bener nih atuh aya kitu mah euy.
bungah-bungah anu amal watas huta. Yeuh, ku hayang boga anak anu soleh, tipeuting sokuda, ngedak-ngedak anu kawasa. Senin Kemis, nyimas nun ngan puasa wae. Ku hayang kagungan putra anu soleh, jeung muga-muga ka hayang si Aki. Dikobul dah hayang pamegat kagungan putra teh. Anu akhirna barang sabulan, dua bulan, tilu bulan, opat bulan, lima bulan. Genap bulan, tujuh bulan, delapan bulan, barang rugi, kasalapan bulan, aduh Gusti, bener manis aku maha urang nogan. Eta nini-nini reneh bayangkeun we geura. Keur mah geus bongkok, kata mah reneh. Rek magal samping atau kos naon buat es ngan garalang gorolong we tersinin nek es nangkarak nungul kos umulan kesit nyangigir nyeri asa nulak rek nangkuban sin betus ah nges uuh ngenak nak tah iya sinini barang gesreneh salapan bulan kitu si Aki teh kok nakil ngomong teh nini. Yeuh tatangga panggil saksiannya Aki. Saksian kumaha? Yeuh. Aki gaduh nagar. Lamun bener anak Aki lalaki, ku Aki rek dipasantrenkeun. Ka mazhab wetan, kamu kaopat mazhab. Nek dipasantrenkeun cenah ku Aki. Jeung lamun bener nepi kalabah soleh bisa ngaji nazar ya Aki rek libur maneh saumur cau amon asak itu nek libur maneh saumur cau amon tah kitu geus Aki teh nazar nek libur maneh di luhurna pelakan tanggal cau amon itu. Tah cau amon nepi ka jadi nepi ka buahan buahna nepi ka asak deui ka karak Aki gali yo kari eta nagar abot amat eta si Aki lamun kajadian boga anak anu soleh eta tetela si Aki nek ngubur maneh saumur cau amon Gusti ya moal kaduhung urang. O omongan sok samarangan bae. Cing eta janggi teh ka saha teh? Ka Allah. Sumuhun cekina rilang. Nah, eta teh moal kaduhung engke kumaha ngalaksanakeunana? Geus tiduh teu bisa dilacak deui cananin. Itu. Al wa'du dainun, ai hutang teh kudu dibayar. Paladirin teu sangka ieu sinini-nini nu culuk kana waktu ninggang kana mangsa bereset ngalahirkeun bener anakna lalaki jeung kasep. Duh eta budak teh adeg pangadeganana cukup sanajan katingali masih keneh alit tah anu mawi si Aki teh bungeh-bungeh anu amarwata suta seolah-olah dikabul ku Allah subhanahu wa ta'ala kagungan putra pamegat cuplak kuseur di pasihan ngaran Bahrudin namihanana teh Bahrudin eta Bahrudin teh teras barang beki ageung ditatap diusap we ku Nyimas Nun manehanana nyangkin ageng manyangkin ageng barang para sederek tujuh tahun ia Yuswana Bahrudin disakolakeun para sederek sakola di ibtidaiyah meureun mun di madrasah mah lamun di sakola bagian SD meureun kelas hiji terus ia budak teh beda jeung budak-budak anu sanes deudeuh teuing calakan pisan Bahrudin teh anu salajengna dugi ka sanawiahna dugi ka pegaana mun cara ayeuna mah dugi ka ayeuna anu akhirna ieu Bahrudin teh alhamdulillah
benten sinarang murang kalih anu sanes nya geus kitu anu kalintah ngaosna timu anu akhirna kumaha yeuh Bahrudin rek dipasantrenkeun. Rek dipasantrenkeun ka opat mazhab. Eta Bahrudin mawa dirnarna oge pala saderek ka pasantren. Pohara sabaraka rumbo wae ka mawa dinar. Waduh, duit anu sakitu poharana. Teras ka mana ieu Bahrudin teh dipasantrenkeunana? Ka kulon. Karena bagian ilmu nahu. Jadi Bahrudin teh geus aya di daerah Banten. Anjeunanana keur ngaos bagian ilmu nahu. Bangsa kitab amil jurumiyah oge kitab syarat alfiah imriti mulhatus muni fatul jalil mugdilabib seholid sujur kaprawi mutamimah kawakib. Bagian ilmu nahu diawas ku Bahrudin. Asal wengi hudang tipeting Allahu Akbar salat tahajud. Beres salat tahajud. Si beungeut ku cai mata Bahrudin teh nyuhunkeun ilmu anu manfaat. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atil yaqin al-ajyan wa miftahi babil yashan sayyidina Muhammad bin Mukhtar Walihi Al-Atan wa sahabihi Al-Ahyar Adadani Abillahi wa Ibtali Taeta didinya Bahrudin tengi arwe keur ngaos dina bagian ilmu nahu. Teras Bahrudin sadayana bagian ilmu nahu parantos aya sadayana dialap ti guruna anu akhirna ieu Bahrudin teh hoyong ngaos kana bagian urusan riwayah. Saur mama ajengan kasep Bahrudin ilmu ti mama parantos ka anjeun sadayana. Alhamdulillah katan katingalina bagian ilmu nahu anu sakitu maneh teh pasegina. Tapi lamun ayeuna anjeun hayang urusan nyaho kana bagian riwayah kudu kawetan jang masantren. Tah anu akhirna saur ulama kitu Bahrudin tetep pala sadere terus hayang masantren kapalih wetan. Ya eta Bahrudin teh bagian tafsir Munir, tafsir Jalalain, tafsir Sawi, Baidowi, Tantowi, tafsir Khazin, tafsir Jamal Madroki, Tanjir Hanafi, Kaisir. Diaos bagian hadis Daqoiq, Duratun Nasihin, Duratul Waidin, Bukhari, Muslim, Fathul Bari, Tajibu Soreh, Irsadul Ibad, Qurtubi, Baiduniyah, Fajar Islam, Uspuri, Majalis Isaniyah, Zohar Tauhid, Badru Munir, Durusaman, Mustalahat Hadis, Kanjul Kuman. Eta Bahrudin, ayah di wetan, pala selirik. Eta Bahrudin tiketol taya inggana masantren tipeting tarasare istuni ngamal bae. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atil yaqin al-ajyan wa miftahi babil yashan
Sayyidil Muhammadinil Mukhtar Walihil Athar wa sahabihil ahyan adadani amillahi wa ibtali. Allahumma salli ala nuril anwar wa asrin asram wa atiyakil agyan wa miftahi babin yashan sayyidina Muhammadinil Mukhtar walihil atam wa sahabihil ahyan adadani amillahi wa ibtali. Dese eta teh anjeunna Bahrudin teh asal wengi gugah. Anu akhirna ieu Bahrudin parantos sakian puluh tahun. Anu akhirna pamitan deui ka mama ajengan Bahrudin teh. Anu kalintang pinter neh. Cek Bahrudin ayeuna abdi hoyong ngalap deui ka palih kaleng kana ilmu usul nya kaseh cing ka palih kaleng. Anjeun di dieu teh parantos sakian tahun. Pasegi anjeun kana urusan riwayat-riwayat timu aina cik bagian ilmu usul jang. Eta bagian usul kitab warokot jamu jawami mugdi muhtad umul barohin tijan sansiah johar tauhid itkan fatawiyah hadisiah di awas wet anjen sajabati usul anjenanana bagian ilmu pikihna kitab sarasitin bohriyad takrib patul mu'in toseh bajuri kipayatu ahyar ikna bujirmi ikna fatuwahab bujirmi fatuwahab Jawajir Bapadol mihayatu Zaid mihayatu Ibnu Asir min haji tolibin i'anatu tolibin al-umtufah umdatu salik majmul mutun fatul jawab busrol karib sifatu saja sulamun adab durul mansur asbah wa nadair kastolani mahali matori. Jadi anjeunna teh para saderek sajabat di bagian usul kitab bagian fikih sadayana ku Bahrudin eta diaos sapo penting mangiar bae manehanana ngaca shalawat bae Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa atiyakil ayar wa mitahibabin yasan sayyidina Muhammadinil Mukhtar walihil afan wa sahabihil ayar adadani amillahi wa ibtali. Tah lami deui dina bagian ilmu tasawuf da eta di mazhab galer. Para saderek sadaya anu akhirna ieu Bahrudin hoyong deui ngalap kana ilmu tasawuf. Saur mama ajengan jang anjeun tina bagian usul alhamdulillah parantos timu lamun anjeun bener hayang ngalap kana ilmu tasawuf kudu kapalih kidul ya didinya aya hiji ulama anu kasebut mama ajengan Abdul Bashar cik kaditu. Pala saderek ya Bahrudin mungkur deui mati pasantren anjeunanana teh menuju ka palih kidul hayang ngalap ilmu bagian tasawuf
anu penting pertama-tama kitab Bidayatul Hidayah min hadil abidin hikam wasiatul mustafa ihya ulumuddin tamihul muhtarin tamihul ghafilin syarah ihya al-ibtihad nasaidinnya nasahil ibad hidayatul salikin salamu taufik. Ia bagian tasawuf tah jadi manehanana teh pak ngalap kana bagian ilmu tasawuf lumpang nyeta ngidul kamama ajengan Abdul Bashar anu aya di palih kidul hiji pasantren istu bagian ilmu tasawuf anu akhirna para sederek dongkapna ka pasantren assalamualaikum waalaikumsalam saur Bahudin abdi hapunten dupi ajengan ayah alhamdulillah ayah teras eta Bahudin para sederek lebet ka halaman mama ajengan weruh sadurunge winara awas dina batina terangan ka ingaran Bahudin teh hiji budak ngora anu pinuh ku ilmu anu meunang pituduh ti Allah Subhanahu wa taala teras Bahudin nyeta ngaos bagian tasawuf para sederek meunang sabara taun ieu Bahudin teh meunang 2 taun jadi berang keting anjananana ngan ngaos bae sumawana lamun wengi anu akhirnya dugi kalabah seet elta eta ilmu ulama ulama anu kasebut Abdul Bashar nya eta Bahudin anu tekinten pinterna pasegi dina ilmuna eta Bahudin anu pasegi ilmuna sadayana ilmu bagian tasawuf anu aya di Kiai Abdul Bashar sadayana para tos lebet para sadereh parantos kapimili ku Bahudin alhamdulillah ieu Bahudin siang nangaos oge wengina tarapati daek sare jeung seueur ngalobakeun puasa anu akhirna ieu Bahudin dugi kalebah nagarap kana ilmu kawalian jeung sabangsa anu salajengna ieu Bahudin nuju ngapalkeun nya aya surat anu kacida anehna ieu surat nandakeun ti hiji malaikat malah ceuk eta riwayat ti malaikat Jibril basana eta surat anjeun geus jadi ulama Bahudin geus disayagikeun surga nan hanjakal bapa anjeun teh boga hutang alwa'du daenun ari janji teh hutang tah kitu hutang naon bapa anjeun nya eta nuju ka kandungan anjeun nagar bapa anjeun arek ngubur maneh lamun hayang salamet Bahudin geura laksanakeun nagar bapa anjeun ulah ngabohong tah anjeun teh geus jadi ulama ngan salah saeutik lamun anjeun ilmu hayang manfaat lamun anjeun bener-bener yeuh bapa anjeun teh boga hutang tah kitu-kitu jalanna jadi Bahudin teh bingung taya hinggana eta Bahudin nya nak surat tengah peuting gejlege ta surat aduh Gusti nerangkeun yen bapana boga hutang gaduh panagaran can dislaksanakeun anu akhirna kumaha ieu Bahudin enjingna permios ka mama ajengan bade mulih mama abdi teh ngadeuheus ka mama
anu saleresna abdi teh hoyong mulih. Aya naon kaseh? Abdi teu kedah nyarios naon-naon mama. Aya hiji rahasia anu teu kenging diwartoskeun ka anu sanes. Mangga atuh saur mama ajengan kaseh aya rek mulih mah. Teras eta Bahrudin teh mulih. Nya sapanjang jalan mikiran ieu surah si horeng bapa aing teh gaduh panagaran. Nek nubur maneh salama cau amon teu acan asa ulah wah kadigan. Allahumma salli ala nuril anwar wasilil asrar wa atil yaqin aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Mukhtar waliyil afan wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ibtoli. Barang dongkap para saderek assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak na geus ampir tetenget kanu jadi anak. Saur Bahrudin mama ieu teh abdi Bahrudin ngarangkul ka eta bapana Bahrudin. Ngan abdi bingung mama, Gusti. Yeuh, kabeh pada maroro. Ngan bingung abdi teh. Bingung naon kaseh? Alhamdulillah aing ngaos mah ngan bingung bisa gugur. Ya ilmu abdi lamun bapa hanteu bisa ngalaksanakeun. Ngalaksanakeun naon ujar mama sanes mama teh gaduh naga ma cinta ieu surat baca ku mama dugi kaki modelna ieu surat cing mangga ma ieu surat di mana cing pala selereki narilan barang ningali kana eta surat. Aduh Gusti dedeh teuing ieu malaikat langsung aduh Gusti nguratan pohara ieu surat ti alam gaib lamun hanteu dilaksanakeun aduh bahaya mama bahaya ieu surat langsung ti alam gaib teras ayeuna bapa rek ngalaksanakeun teu naon-naon kaseup ieu jelas nazar bapa. Aduh sadayana guru-guruna diangkir pala putrana dikumpulkeun Gusti mika sedih mika dedeh aki narilan rek ngubur maneh pala sadedek sadaya dulur-dulurna dipanggil sadayana kumaha ieu kinarilan teh kumaha atuh da manis sedih anu teu kinten sedihna. Gusti pika sedihun ya kina rilan rek dikubur anu sakitu lamina madedeh teuing teras Bahrudin ngumpulkeun guru-guruna sadayana teras Bahrudin nyuhunkeun pangdibacakeun surat inna anzalna 1500 kali. Dulur-dulur kaguru boh kasadayana nyuhunkeun kaikhlasan. Ieu bapa teh aya prak di kubur abdi nyuhunkeun dipangmaoskeun surat inna anzalna 5000 kali. Kulantaran jalmi beunghar harta kakayaan seueur sadayana guruna kempel masyarakat kabeh kumpul. Sadayana maraca surat inna anzalna anu kurang leuwih 5000. Teras di kubur pala saderek kinarilan teh nya di pelakan tangkal cau Ambon. Gusti sedih sadayana sedih para tatangga-tatanggana boh guru-guruna kabeh sedih
Kalingkan ya pitutur kasakabeh dulur-dulur pikir teh kula takabur elingkeun siksaan kubur. Tah para saudari kacaritakeun kinarilan eta anu di jero kubur. Eta di jero kubur kumaha para saudari? Kinarilan aina geus aya di jero kubur. Kumaha mungkar wanakir anu datang kumaha? Pala sadere, ieu kinarilan aya di jero kubur. Jadi anu dongkap ka kinarilan teh lain malaikat mungkar wanakir, malaikat basar mubasir. Kuburan jadi lega kalayan caang teu aya unyap teu aya naon kitu para sadere ti kawasan Allah. Dah di jero kubur teh kitu. Para sadere sadaya jalan-jalan manipating gelempong titi jalan titinggalian kinarilan. Waduh, anu pohara kacida anehna, kacida hebatna di jero eta kubur. Sebab anu ngamanu ngabingbing nyaeta malaikat basar mubasir. Teras kinarilan teh manggih anu keur ku kurilingan muter-muter empang. Muter-muter empang anu kacida gedena eta empang diputer bae ku eta awewe. Anu kacida gedena lamun dileumpangan mah ku eta lamun dileumpangan ku budak cenah lalakon 100 tahun. Lamun dileumpangan ku budak jadi lalakon 100 tahun kagedean eta empang. Eta kinarilan barang ningali anu keur ngarulingan eta si empang teh wauh. Ka eta jalma teh goreng bibina anu geus maot. Ya Allah, ya Robi, eta geuningan bibi aing ceuk kinarilan. Barang ditanya ku kinarilan bi keur naon yah ari maneh iraha ka dieu ah kuring mah kitu ulin we ceuk kinarilan ka dieu sote iih ari bibi teh ku naon make ngurilingan eta empang anu kacida gedena mani teu eureun-eureun. Kieu narilan bibi teh boga dosa kasalaki boga dosa. Boga dosa naon bibi? Kieu dosa bibi teh keur waktu salaki bibi dahar teu mere kobokan sakitu ieu bibi teh meunang siksaan ti Allah ngurilingan empang setengah paeh. Empang nu sakitu gedena. Pang bejakeun kacaroge bibi lamun aya keneh narilan hampura kitu eta dosa keur dahar teu mere kobokan. Tah nu mentak ibu-ibu cing hade eta lamun masihan dahar kacaroge komo nu anom keneh mah teu aya nu anom teh nu sepuh kobokan penting. Ulah ieu mah lalaki kokobok urut minum we dikecek-kecek kana piring urut dahar. Laju ulap ye eueuh ngacung nek pas jelema nyetop mobil nek ngelap kana hardengnya ah kana spraynya ah nungtungna mah kadawak wae kana elap cap baheula bitis diparake elap. Tah jaman ayeuna kitu geus labo lalaki otomatis marawa elap sorangan. Tah nu metak eta teh ngurilingan empang nu sakitu poharana ku sebab boga dosa salaki teu dibere kobokan. Teras kinarilan kapangih deui. Hah? Jeung anu gede huluna. Eta huluna gede. Meni sagede gunung eta huluna, ai awakna meuleutik. Kitu.
barang ditanya anjeun teh kunaon eta hulu nepi ka gede kitu sihoreng eta jelema adigung adiguna. Jadi gede beuteuh huluna ku sebab adigung sombong takabur ieu aing teu deungeun. Tah kitu aya jelema huluna anu kacida gedena. Teras mangak deui kinarilan aya jelema nu gede beuteungna. Eta beuteung gede amat manis sagede gunung mamani nyemplu. Ari kana beungeut nama kinarilan asa-asa wawuh pala salere. Aduh, ieu pohara itu beuteung kunaon teu beuteung. Aduh, cenah kuring teh boga dosa akinarilan dosa naon. Kuring teh sok ngadaangan barang haram, barang nu mabok-mabok, minuman-minuman, jeung kuring teh sok timbul sirik tidi ka batur. Itu sok neluh malah cenah kuring teh ka batur, bahaya. Beuteung nepi ka gede, kapendak ku kinarilan. Pangbejakeun kasadayana rahayat kitu kuring pangbejakeun basana teh hampura ieu dosa kuring kitu tah ceuk keneh eta si jalma teh ka kinarilan teras mangih deui anu seungit pohara seungitna naon ceuk kinarilan ieu ku seungit-seungit teuing. Masya Allah, maning ada lingding sengit teh naon barang ditingali ku kinarilan. Aya panto anu alus pisan sareng aya lapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah jeung aya merek surga. Barang sengit ditingali aya panto aya ma aya lapan la ilaha illallah teras eta pala sadere panto teh di dieu eta teh aya merek surga. Teras kinarilan ngomong-ngomong kieu kinarilan teh, hayang amat ka surga. Barang ngomong kitu kinarilan nyebut hayang amat ka surga, aya anu ngajawab, atuh acan waktuna anjeun mah. Can waktuna cek kinarilan saha anjeun anu ngomong ka kaula saurna kaula Jibril narilan ieu buah holdi ieu dibere ku kaula anjeun dua siki dua hiji jeung rahayat anjeun nu hiji jeung anjeun anu hiji keur rahayat anjeun nu hiji keur kinarilan nyaeta kinarilan dia di pasian buah koldi ieu riwayat nepi ka kieu ku hiji malaikat anlahuna ieu teh pala saderek kinarilan teh dihapit ku malaikat basar mubasir jadi hanteu katingali ku sadayana oge anu akhirna kumaha keur ngeunah-ngeunah kinarilan teh asa ku anyar keneh dah pala saderek ieu si cau amon teh geus asa cau amon geus geus asa pala hadirin keur digarali we sebab janji di mana cau amon geus asa janji kinarilan kudu digali kinarilan dihapit ku malaikat basar mubasir moal aya nu ningalieun terkecuali guruna anu hiji anu nyepeng kana ilmu tasawuf moal aya hiji jalmi anu ningali ka kinarilan lamun lain ku ulama anu kaditea Abdul Basar ahli tasawuf nyaeta para saderek Ki Basar nyata eta Ki Basar ngan anjeun ka pipir imah barang dikali para saderek eta si kuburan sama sakali teu aya
atuh pala putrana bingung anu teh aya hinggana. Padahal kinarilan ayah teu aya anu ningalian ka kinarilan iwati Ki Abdul Bashar. Kinarilan teh ka pipir jalana terus asup ka imah. Saur Ki Abdul Bashar dulur-dulur sing tenang. Sing tenang. Ayo geus sarolat bae ka masjid. Sanajan i kuburan kosong tenang, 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 tenang. Cik Ki Abdul Bashar. Arataribadunya wa intala umruhu wa nala minadunya surun wa an'ama. Kabanin mana bunya naupa aku mahu fala amas tawa makot banahu tahadam jalingkanya pitutur kasakabih madulur-dulur pikir teh ulah takabur elingkeun siksaan kubur sabab urang bakal mati nyawa di punutku Gusti manan kudu hati-hati ibadah masingku mati sarolat ahli-ahli na tatangga-tatangga kosong eta kuburan sajabat ti Ka Abdul Bashar anu ningali koloyorna kinarilan lebet ka kamar kadung kaliwat langkung hantenyemah makayang agung sakarat nyerina langkung urang teh teu bisa embung nyawa jeung badan papisah dicabut ku malaikat loba jalma nu madarat nu hanteu nyembah ka Allah saha anu ngawonga hormat batur-batur kabeh sarolat pala putrana geus sadaya salat Ki Abdul Bashar anu ngajemput kinarilan nyaeta ku sebab katingali jalan ka pipir teras lebet ka kamar tidinya nyawa papisan dicabut ku malaikat harita ganti ngarana ngaran asal mahantunelah singgetol aribadah dulu-dulu singgetol sarolat kaduh mayiteta kasebutna dilayatku ahli ahlina kumpul kabeh pamilina anu deket maka imana kumpul sadaya rakyat anu sakitu lobana waduh ieu pohara amat bingung kamana ieu kinarilan eueuh kosong gitu saur Ki Abdul Bashar tenang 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 insyaallah tenang tenang digugulung di panian reang anu menyengcerikan sawareh amak-amakan kacara jalmanu edan si mayit nalang sacerik ngaruruan maulah tarik ngucurkan
cai sing apik ulah arek matarik tarik. Tah barang baralik sarolat di masjid nembe ceki Abdul Basar ayo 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 geura nepangan ama anjeun anya anjeun alhamdulillah aya kinarilan teh teu katingali ku sadayana angin ki Abdul Basar anu ningali. Teras kinarilan teh dilabah dinya dirangkul dicariuman di rupa-rupa anu akhirna kinarilan teh ngabukakeun riwayat kaayaan di jero kubur kapenak jeung si A si B kitu-kitu jalana. Dulur-dulur kuring kapenak jeung bibi kauring. Bibi kuring teh ngurulingan empang lamun dilakonan lalakon 100 taun lamun ku budak eta kalegaan eta si empang. Dikurulingan terus si horeng eta teh boga dosa. Akibat dosa kasalakina keur waktu daharan teu mere kobokan. Kitu siksaan ti Allah. Tidinya tuluy digotong ku jalma hirup digotong. Bijil ti imah digotong si mayit ceriknya ngomong. Eling-eling dur kabeh jaga karasaku maneh cara kami pasti paeh ulah jongjong mah di dunya teh pirang-pirang jalma anu meunang siksaan ti Allah katingali ku kinarilan. Ayeuna geus karasanan kudu gatol maraca Quran jeung istighfar ka pangeran kudu gatol mababaca. Teu kinarilan teu meunang sombong hirup teu meunang adigung adiguna teu meunang takabur kuring mendak jelema aya nu huluna gede segede gunung ku sebab takabur. Dulur-dulur singkade lugudur pasaranana ngas bijil mati lamurna mayit leuwih nalangsana ku sebab gede dosana. Ku sebab gede dosa eta hulu nepi ka gede. Pernah deui kaula menak aya hiji jelema anu beunteungna eta mah gede sagede gunung. Gusti pohara eta beunteung nepi ka sagede gunung si horeng ngadaangan barang anu haram jeung sok nimbulkeun sirik pidi malah jelema eta sok tukang nuluh ka batur beunteungna gede sagede gunung. Barang geus datang ka kubur eurendina mapinggir kubur tuluy ditampa ku batur barang arek ka jero kubur ditampa deta urang teh ku batur pan geus kitu mah teu daya teu upaya nu metak ulah nimulkeun kasomongan kata kaburan keur hirup. Barang parantos marana eta dina majaro lama repku padung repku lemah ngarasakeun mahan tegena. Kitu kuayana salametna kinarilan tepa seorang pohara hiji banda nu ditasobun kana jalan Allah oge nu bener-bener kagungan putra anu soleh pasegi tina ilmu-ilmu agama nu ngaruang geus baralik nganti ngal mayit cunggalik eta mayit malarak lirik taya batur mah geus baralik. Barang datang malaikat tidinya mayit teh cengkat mariksana malaikat mariksa jalan.
lan ma'rifat. Karas pisan mariksana saparti galap sorana bari dijungjung gadana besi pohara gedena mangeran maneh kasaha munabi maneh kasaha mun bisa jawab moka salamet temenang bahla kitu para bapak nu metak urang sing waas nya sing emu urang teh bakal mulih ka alam akhirat sadayana bakal maot kullu nafsin dha'iqatul maut sakabeh awak-awakan baris ngarasanan kana maot nu beunghar bakal maot nu malarat bakal maot teu berarti es nu laku beak nu teu laku ge abis ngan leuhung ai beak bari jeung laku mah aya sampeureun maot ge leuhung ai bisa ibadah jeung bisa beramal mah aya sampeureun amal urang di akhirat. Tapi lamun manusia mau teu bisa ibadah, teu beramal, persis esbeak teu laku. Sakitu wae. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Para hadirin anu sami-sami dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dipayun simkuring meji syukur hakikat ka Allah Subhanahu wa taala, syariat ka ibu-ibu, bapak-bapak anu di mana bae ayana. Simkuring bareh serioskeun kajadian baheula di Jawa Tengah. Ibu-ibu, bapak-bapak, aya hiji jalmi anu kalintang beungharna. Harta kakayaanana anu kalintang seueurna bro dijuru bro dipanto ngalayah di tengah imah ai jenenganana eta si jalma teh nyaeta Ki Narilan ari pamajikanana nyaeta jenenganana Nyi Mas Nun. Aiki Narilan, ibu-ibu, bapak-bapak, yuswana teh kirang langkung parantos 125 tahun. Jarang pisan palsagede. Ari bojona parantos 115 tahun umurna. Ari putrana sadayana aya 11, ih nyaeta awewe sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, namun yakin ari lanteh sareng Nyi Mas Nun sobar tawakal ka Allah. Sareng harta kakayaanana teh istuning ditasarufkeun kana jalan Allah Subhanahu wa taala. Kinarilan sering pisan nggugah wengi ngalaksanakeun salat tahajud. Sebab dauhan Allah dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Asa ayyab asaka rabbuka maqaman mahmuda. Saan hudang tipeuting fatahajjad maka terus salat tahajud. Sanajan sunah eta hukumna pasti aing jeung Allah baris maparinan tempat anu terpuji
kaeta si jalma gitu. Paparinan tempat anu terpuji baris meunang kamuliaan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Ta ieu kinarilan umurna anu parantos 125 tahun. Jarang pisan manusia anu umur 125 tahun. Ari bagiana parantos 115 tahun anu geus bara rongko kiteh. Ari putrana aya 11 istri sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, jadi Ki narilan teh teu kagungan putra anu lalaki. Narana anu sakitu poharana putra teh sadayana istri bae sama sakali teu daekeun kagungan putra lalaki. Nya ki narilan teh siang kalayan meungi teu aya deui anu diebut ku anjeunna ku hoyong kagungan putra anu lalaki. Jadi manehanana kinarilan ngalamun maburan teuting kulantaran manehanana kuhoyong kagungan putra pamegat ngan ditingali sareatna ieu bojona atuh kumaha da parantos bongkok yuswana parantos 115 tahun nya kinarilan teu bingung kuhoyong kagungan putra anu pamegat, putra lalaki jeung hayang boga anak lalaki teh anu saleh anu bisa nyelametkeun ka indung bapa ti dunya sampe ka alam akhirat. Tah kitu sebab lamun urang teu boga anak anu saleh teh bahaya ceuk kinarilan Ki Masnun. Ki Masnun, heueuh kumaha atuh ceuk Ki Masnun? Dalah dikumahakeun da urang teh kagungan putra mah seueur aya 11 namun teu aya nu pameget. Ayeuna kumaha atuh pan kuring parantos sakieu kolotna? Ayeuna aki make hayang boga anak lalaki kalayan anu saleh. Na mun syariat mah atuh da parantos repot. Tapi keukeuh ceuk kinarilan aing mah euy ku hayang boga anak lalaki sarta anak anu saleh. Sebab pandangan aing teu bisa nyalametkeun dunya akhirat lamun lain anak anu saleh. Yeuh nini denge yeuh. Itu nya dikumahakeun atuh geus kieu we ayeuna mah ni. Aki tetep rek nyareat. Pokona mah aki nuhunkeun izin nek kawin deui geus lah. Sugan